Pisan nelpon ya. Pamajikan aing nelpon Kumaha? Teu kumaha? cicing lah. Oh. Aya nasi Padang. Sarua. Nah, ada di Kawali di dia memeh pasar deket Samsat. Emang aya gitu Mang Jack deket Samsat di Kawali aya nasi Padang? Aya nasi Padang rumah makan Citra Rasa lunas ya. Oh atuh sabaraha hiji? 2. Hog. Ieu atuh jeung aing teh. Duit nage pas-pasan aing pas-pasan. Pira aku mah doyok aing teh dibayar. Pas-pasan duit nage pan eueuy ieu ge aing tadi nama moal meuli pamajikanna nasi Padang palaga pisan. Lapan pisan geus 3 bulan teh dahar ya tuh doyok. Lah 3 bulan modal meureun. Siap lang geus. Oh iya. Oh iya rumah Citra Rasa tuh Jalan Raya Kawali Karang Pawitan Kecamatan Kabupaten Ciamis. Deket Samsat. Atuh da Kawali deh aing heula. Cicing daguan pas budak pisan. Aing sabungkus. Nasi Padang 2 dibungkus. Nganggo rendang. Oh, mohon siapa? Mohon siap teh. 2 bungkus. Pakai sambal biasa. Sabungkus atuh. Weh duit. Wah, Bang Doyok mah anjis. Selain ganteng ya teh, dia mah usahanya banyak ya. Bang Doyok punya bengkel, punya mobil aja, punya 10 oh. Bang Doyok ya. Pilu bungkusan nanti aneh deui. Dan rek. Iya dia mah baik orangnya teh, dermawan. Oh, ke temen teh suka ngasih, suka barang bele. Apalagi kata tangga. Tiap seminggu sekali dibagi. Nasi Padang kan? Aduh, Bang Doyok. Ini satu lagi. Ini semua 54. Ya teh. Ngomong mah boga duit tadi mah. Meminta teh. Teh, si Bang Doyok mah kan orangnya baik, bagus, selain ganteng, uang segitu mah. Para minta kembalian kalau balanja apa-apa ge. Udah teh biarin. Tuh kan dikasihin teh. Makasih. Makasih teh. Mana nasi Padang? Nyebut mah boga duit ka aing. Pan aing jeung setor eta teh. Abah mah ngomong-ngomong nyebut ulah di pulangan aing mah jadi rugi gede. Ih, da geuleuh si tetena. Engka Bang Doy balik teh ka dieu, manehna bager. Siapa tahu anjing bogoheun. Oh gitu. Oh atuh. Ya balik atuh mah. Kelak. Aing aya kiih, teu kuat sakedeung. Ih, tong lilatun jigo. Aing tangan ke bawah heula. Anjing. Teh, kembaliannya mana belum? Makasih teh, jangan beja-beja sama si A tadi ya kalau ke dia deui ha. Nuhun teh. Lila sanang Jack teh aing mah. Luas, ya Jelas. Bios ya, panggil jeung si teteh nu tadi di rumah makan Citra Rasa. Oh gitu. Oh. Rumah makan Padang. Kumaha Cenah, I love you cenah ka Bang Doyok bejakeun. Bener. Bener. Bulu aing dahar, yuk balik. Jack, beli kopi juga. Asa yang ngopi ya teh. Arek mal kopi. Arek atuh sekalian. Tungguannya. Heeh. Antosan Pak Guru. Siap. Tong lila Mang Jack. Tuh. Kita beli kopi ke aing. Hah, lumayan. Duh, Mana kopi tuh? Ya, Pak Doyok. Anjir teh, duit teh leungit turun di dia. Pira aku leungit. Pas ek bayar. Nah, di kodokan teh Wah, di aing barang 100.000 teh. Aduh, aing mah di mananya? Kita mah meureun. Teangan atuh teangannya ah. Lah, kemae we mau dieu ya. Ya duit ya. Oh, atunya. Aduh, kumaha? Hade atuh cekelan. Pak Doyok. Bantuan neangan. Ayo. Neangan. Siap tuh. Iya kan beli kopi. Kan kayak pulangnya berarti gue capek ewang dia mah. Duh, nak mana ieu nu meuli kopi? Kalah kageus 2 jam eueuh we datang. Kalah kageus sanaang manten ieu teh. Wah, nipu ka aing. Aing geus cilaka deui wae ieu carana mah. Duh.
Mang Jack saya ka dieu can. Wah, ada gitu Mang Doyok masih mana dia? Ih, aing cari tanah teru aing tadi ke pesan kopi di warung. Aya nu gelut cek aing awewe di tenggelan ku salakina anjing. Aing amankeun nepi ka tonggoh cek aing ge. Peak cacar cek aing asugan teh Mang Jack teh ka dieu. Badayak. Wah, biar nu gelut. Bonang ku aing. Wah, peak disiksa. Tapi manehna ngalawan nunggulan ka aing ku kanyaran teh. Aing kopi mana? Sugan aing pesen kopi Mang Jack mah. Aduh, aing saprakeun nunggulan. Ih, aing tegas ka warung pasek payat. Eta leungit deui wae. Aduh, aing sigana kan terkonsentrasi atuh keur nunggulan papupet kitu tah. Leungit deui wae duit. Leungit. Aduh, aing ye. Pak Guru, kumaha atuh? Atosna tos ical deui. Bieu keur nunggulan. Nah, bios teh orang kembali. Karek datang di Bandung ke? Heeh, pugu Mang Jack, aduh aing mah. Ya. Kebenaran butuh sayuran tuh. Butuh. Nama wae emang sayuran ke? Sabaraha loba? Ih, puguhan tadi lewat ke pasar caringin loba nu bahanan, aya meureun sakarung mah tuh lumayan di imah nu ngasakan da pamajikan eueuh. Bagus, Pak. Weh! Anjay! Gonik Bandoyok. Anjir. Bawa supir Jalan aing aya ka Bandung. kada elep Bandungan. Hah, jurusan Panjalung. Bandung. Goblok paingan geus lila tara kadeuleut cek aing teh di lembur aman eueuh nu mau Eh, hayam. itu. Manehna tukang mau kaya melin aing. Manehna anjing geus Aing paling pameres saeutik geus asa. Mang. Geus we sayuran teh bikeun we ka Oh, Mang bikin Jack. atuh karunya. Da pamajikan eueuh. Wah, urang mah suki menang deui nit ka Bandung ge. bener yang dibikeun ka urang. Kop. Anjir kebenaran pamajikan aing ngorek 4 bulanan. Ha, Oh, coba kop aing mah hese jeung balan mah. anjing nuhun pisan. Heeh. Wah, dasar the best friend euy. Ge nuhun pisan heuh. Eret gawe moal ngenekan. Hah? Kan ngenekan. Oh, kenekan. Babaturan aya hiji deui butuhan kenek. Ayolah. Bisa ngitung teh? Kudu bisa ngitung aing ngenekan. Aing kadang ngitung mah euy. SDG aing teh tetama. Kapan heuh eta bisin ke mere ongkos 30 di pulangan 50. Atulah. Bikin ke sayuran mah ameh teh rese. Di mana sayurannya? Wah, teu bisa jual di mana wae. Nya, Tadi aing teh dibikeun. Iya mah. da aya meureun aya 300 ribuan mah itu. 100 bawah atuh duit nek. Kaloba. Loba da aya sakarung mah. Oh, duit lagi. Tuh. Kedukur aya 150 150. Geus bae 150 ge ki pikeun. Bae karunya. Kepala da aing mah. Ya, dan sampai bayarna cokotnya di sorangan dan di kunci ya. Cokot. Terima kasih. Bari na gituan beurang urang mau mobil. Anjir boga sayuran murah aing euy. Hah? Mana sayurana? Ya sayuran lain. Anjing jelema ieu mah. Goblok si Bandoyok. Si Luki nipu ka aing. Mana hamolon dina bagasi? Aduh, aing ditipu. Sayuran 150.000. Kagak datang makhluk kieu. Deh, kunaon? Molor di dalam bagasi. Nah, bisa cari di bagasi ku cari tanah. Boga duit 15.000 udah kalah kali tendon di dinya. Goblok kagak dijual ke aing sayuran. 20 aduh. Oke. Pendayak. Pendayak. Ah, goblok ka mana ieu supir.